Abah. Woi. Kami mah ngider heula mun pemberang teh bisa kaburu burit. Ka mana? Ah, rek ngiderkeun ieu lo geus loba nu paresen tuh. Di aralus mumpung can lalayu abah. Naon ka tuh eta? Ah, genot. Ah, genot sugan salada. Lain. Sok dagoan sakedeung kami rek ngider nya. Teh heula cicing heula. Naon deui atuh aing. Sayang barang dahar ngeunah geus seubeuh teu manggih urang goreng nih. Apan da selebaran itu loba hakadeun. Eh, sok hayang nu rada lunang-leneng geuningan wang nyeun bala-bala lah erek. Lah, kami mah memeh dagang ieu mah. Geus kadalan udan adonanana. Eh, keun urang ngadonanna mah lah. Heuh, jaba katana ge kumaheun ieu tuh ah. Jadi ah tuh nya geus kolotek ieu. Eta ngumbah katel urang ngadonan eta ti bala-balaeun nya. Aya aya kali sok atuh. Dagangna dianteur nya. Heeh. Kali sok atuh kajen teuing aya daek mah ngadonanana. Heeh. Kieu lain hayang. Heeh, jemutan kena tos. Ke kami rumah heula katelna. Sok jig. Lamun poek banyut di luar. Heeh, jig. Wayo ulah liating mah katel geus teu kuat hayang am. Bung aki-aki geus ala rompong, loba kahayang ke segala hayang. Aya aya wae aing mah katel sakieu. Ieu na. Ke heula ai sabunna di mana ieu poho deui. Geus sagala poho we geus kolot ieu mah. Abah. Geus saya tadi adonan. Heula. Cing atuh. Nah, lo kami tuh lain kitu sagala nyalahan we sok make cai saeutik. Oh. Atawa kumaha. Ya nu mantak ke kieu ayeuna mah. Lamun ek barang gawe hayang bener mah sok ngadua gelah heula. Pusing ti tadi oge rek usaha rek naon kudu ngadua ieu mah cocol nyuhun genot teh jadina kieu. Sok diuk heula urang ngadua. Sok atuh sakalian pantes lagi lalaki doa mah nu ngabejaan ge. Heeh, lah yung eta lah ami kari am. Kudu we ku awewe sok. Aduh bener ah. Mudah-mudahan sing panjang yuswa gampil milik gampil sagala gampil rezeki ai boga anak mah geus teu mungkin nya urang teh geus usia lanjut. Mudah-mudahan sing awet jodona sing panjang kunjung naonna ulah gagaduhanana atuh geus puguh peot meureun gaulana nya. Mudah-mudahan sakitu nya. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan nya keun sing sing naon di ijabah tah kitu nya. Heeh, nya. Kitu. Lumayan ha. Hah? Ah, Abah. Euy. Ah, ieu teh beungeut kunaon? Astagfirullahaladzim, sia kunaon? Poho urang dieu. Abah aya aing teu emang beungeut. Gajuri giling naremo. Manehna jiga setan jiga lanceuk. Keun abah nya aya jurig. Abah, ai maneh jiga nanda beungeut ngaca. Ngaca beungeut jurig. Jurig. Kabur, abah. Kabur. Ayo sieun pura-pura yang kan. Abah. Ayo urang kunaon pangna kieu. Atuh. Ayo mending kieu sekalian we urang rebehan batur. Ah.